Hah, aing bari can ngala eupan euy. Kemana nya? Ah, gede ya. Ini aya Mang Keluk meh dititah ku dek. Oh, jadi mana tadi meni? Aku mah urang neangan dahareun ah ka ditu. Ka mana? Ka ditu tuh kebon Abah Uji. Iya tuh. Ih, kebenaran euy. Naon, Mang? Cik pangalakeun eupan euy. Eupan naon, Mang? Pangalakeun buyur euy. Di itu tuh dengan aya anjing. Harea mah buyur mah. Geuleuh anak bangkong. Naon atuh ka haji pangalakeun naon kitu lah. Mun arek dewek boga belut 10. Heuh jig atuh cokot teh. Anjing atuh kadang ngala jamu kan. Harea mah buruh oge encan. Makhluk saha ieu make jeung hayang diburuhan wae. Ya kayak ku aing bere 10.000 ya. Tah, mun kieu urang heudeuk. Oh, ket kena duit nih ya buru ya tungguan ya buru. Ayo. Aing tekor atuh keur kopi engke ah. Nah, peluk. Duh, aing euy. Sebea kali Mas Dugul ya ngarit teh. Kumaha ya, kemana dia aing mah? Duh. Aku mah ieu nu selang teh. Aing tong dipalangkeun kieu nya. Jadi aing teh paling bug dia. Sugane aya ka ditu ah. Coba nih. Anjing bangok sikalan. Naon apa kana jamu nya power kitu. Wah, kitu ieu mah eh. Oh, jamu nang teh deh. Ledis mang kumang keluk dia bel. Eh. Kenapa sih lain? Nangkut kana jamu. Oh, ada kan nangkuan mang keluk ku hararesena. Nangan mangkeluk naon sih lain? Teu paruguh. Nah, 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 nungguan, nungguan, ada nungguan mangkeluk kita nyangan eupan keur nguseup. Oh, nungguan mangkeluk. Oh, eta cai ngaguruh jadi weh sah dengean sugan neangan si lain teh. Ah, si mangkeluk. Geus burit aing aduh. Tuh, itu gini mangkeluk teh. Heuh, ku hararesena kan ngobrol deh. Ampun. Sok sok buru euy. Lain teh si lain kana nguseup. Eh, Oh, tidak. Teu nguseup mah teu rame. Urang mah RW lamun teu nguseup sok jangan kana hulu tah tadi deh. Ah, matak wayahna we ieu mah kudu. Sok sok euy buru lah. Teh si lain kana nguseup. Eh, cig atuh sakali mah eureunana atuh. Oh, geus lila teuing kemari sore aing teh nguseup teh. Karek karek ayeuna deui nguseup. Lila kamari sore sebagai henteu. Oh, keur RW. Ya keur aing mah lila sakitu. Euy nyandu mah euy. Sok sok teh harare. Emang tuh. Emang bisaeun eta mangkeluk. Eh lah atuh, da kudu dibawa. Ya kan, sini kan. Ambung duit mah ge keur goceng tambahan deui, goceng deui tah gede ieu. Belum satu ya teh. Ah, seduh. 500-an we atuh. Lumayan kayak hese nyeun belut teh. Ya kan ya. Ih, kita duit. Mangkeluk kudu nyengir dah. Oh, atoh menurutnya. Oh, jadi jalan kan ini. Ayo mah balik ah. Cuk, kan nyusut leho. Anjir. Mang, naon, Mang? Oh, samulina euy. Mana belut teh? Oh, iya belut ya. Menta dua siki mah. Kenal nanti euy. Oh, itu kan mah domba. Itu ngarit. Ini jukutna dugul. Ngarit atuh, lain kieu belut para domba. Oh, sebelah. Ngaganggu wae. Dua siki mah itu. Ah, lila teuing ka hari kusep. Eh. Lan, siling anjing cat koret ting dua siki aing. Cuman teh teu nuturkeun naon hayang naon. Eta keur domba. Lo banyak belut keur domba. Oh, rem ngarit. Urang atuh keur ewe keur nguseup are. 10. Iya ah, moal teu bangen aku nu kieu euy. Lagi 10 cekot 2, dua siki lan euy. Tempo RW belut lagi ngan hiji tuh. RW Oh, di hana punan nyeceb. Cikan. Ieu teh 10 siki cek mangkeluk teh. Anjir mah. Mah sasiki anjir. Iya, Apa tong ewangnya? Ah, atuh keur keur eta opan heueuh. Ah, keur ngan hiji. Mah. Keur ya ke domba. Are. Cikan, are.